Sok sok ajak ngobrol eta. Ajak ngobrol. Tiasa kenal, boleh kenalan, boleh kenalan. Teteh, boleh kenalan? Terus sok sok atuh ngobrol atuh. Oh, teteh namina Tina nya. Dina, Dina 500. Ajak ngobrol atuh. Iya, kita can ngomong manehna keur. Eh, eta justru ngadagoan eta teh ngajak ngobrol. Eh. Nah, ngalamun wae nuju naon. Sok terus ajak ngobrol eta. Eta nelpon ka maneh sok terus. Tuh 5 jam. 5 jam. Gak pernah lama dong. Sok sok eta ajak ngobrol. Eta ajak ngobrol eta. Kadenge teu? Sok. Iya teh. Heeh, sok ajak. Goblok mah kadengeun anjing. Ya, we aja lah, asega malu malu. Ya, ngobrol deh. Tah gitu ya. Telepon guys, tingali. Kenalan, kenalan. Eh, boleh kenalan? Najis lu. Boleh kenalan? Ya. Oh, meuli skincare saya mau kenalan. Naon juga ieu nya. Artina naon tah? Aku mau tunjukin, tapi nanti aku kena pelanggaran karena kan aku nggak promosiin Day Cream itu lah pokoknya skincare, apalagi yang day creamnya tuh the best pol gitu aja, pakai blush on, pakai lipstick. Ieu mah ieu aslin ieu anu lagi beungeut teh anu jadi bodas. Skincare. Aslin. Nah. Ya, wajah jadi putih. Oh, bulao. Bulao. Eh, mehong hawu. Bujur katel. Ah, kututut anjing, kututut kan. Alah. Lain itu kuat serius gitu eta nonton anjing si Adeng. Alah, iya Adeng kadua tingali. Kayak ngobrol lagi. Keur ieu keur teleponan alah si Adeng. Ajak ngobrol Deng. Hey. Udah berceceran gitu. Ajak ngobrol Deng. Ngomongin gini, Bang. Ah. Aku tahu. Imah di mana? Ya, ya, Imah di mana? Beda ini nggak jawabnya beda dulu anu asli gitu. Nah. Asli anu bodah buleut buleut ini ya. Eh, nah, naon teh asli naon? Euy bagi banget ingin menjadi bodas. Arang. Asli. Skincare. Skin. Asli lain segres naon. Naon sih naon? Segres naon enak. Kan ngobrol lah. Wah, nggak lain anjing ieu mah. Segres naon naon. Kayaknya nanti di habis lebaran. Sok kan ieu heula promosi heula ka dieu promosi heula. Ya. Promosi heula. Cing sok ngobrol lah. Yang bergabung. Ya. Ya. Halo. Kenalan. Oh, kenalan. Nama kamu siapa? Ikan lele ubur-ubur. Alah, ikan lele ubur-ubur terus. Oh, kayak ubur-ubur. Masa kita kayak ubur-ubur. Oh. Terus? Apa lanjutannya, Kak Dance? Apa kelanjutannya? Apa kelanjutan? Eta apa kelanjutannya eta nu ngobrol jeung maneh apa kelanjutannya? Apa kelanjutannya? Oh, Nanya. selanjutnya apa? Oh, lain apa kelanjutanna? Eta ngobrol, eta ngobrol. Ayo bingung urang teh. Eta nah. Iya ngajak ngobrol. Eh? Halo, welcome, Kak. Ya gimana ya? Oh, kamu pusing. Minum bodrek ekstra. Biar Kalau tidak pusing ngop. ya kayak minum apa ya? Eh, terserah mana minum naon. Halo, Kak Ajis, welcome. Halo, welcome juga. Halo, eta halo. Halo. Aku tutut anjing. Kurang nu rada ieu geura. Gede. Eh, iya.